Ya unak-unuk unak-unuk basa kudu aya atuh. Aya nu naroskeun Pak bade tumaros ari ieu jongko Pak Ahmad nu mana jongkona pilarian jang jongkopang payunna. Aduh. Ini make sadah sagalanya. Ini make guna pilarian jongkopang payunna tuh make guna. Ari jongko Pak Ahmad nu mana jongkona eta mah jongko pang payunna. Sami henteu. Pang payunna pang hareupna, pang payuna pang rarisna nya. Basa Sunda ge kudu make tajwid. Komo Quran mah. Kitu teh pang payunna benten jeung pang payuna.